Si balas. Ya, ayo. Tika pikiran. Emang enggak tuh. Kena grab murunan saya tahu mah. Kena grab. Jadi grab gitu. Jadi driver. Wah, bismillah. Ah, ngus 2 tahun. Ke sekolah kene. Mainnya. Asli. Luna kelola kemana tok? Berdarah. Kemana? Mana re? Untuk pocin ki. Kemana sok bur tandaan ya? Kageo. Tok kageo. Cocok. Nepi mo deh. Aduh, aduh, aduh. Ah, dia keyboard deh. Kurang tadi turun di dia loba. Oh. Ayo musuh. Heeh. Ayo. Anjing dia repot pisan. Senjata. Ah, gampang lah. Ngawur. Oh, jinder. Sekar kupuk. San, kada salah san. Kala ulang. Wis menang senjata cuma. Hari aya. Kada san. Dia di jero, burusan. San. Mana? Aing pai. Urang lieur jalanna ieu. Asup, asup, asup. Datok. San koper. Nah langsung jaga san di kiri ini orang tuh pakai armor ditembakkan tuh lu cai di tukang jaga ayat ay alusan ay mok cih, kentok ngebabat euy. Mantap tuh. Kurang alut. Aing can menang nanaon euy. Sok. Aing can boga nanaon ye. Oh. Oh, itu di luar. Di atas. Aduh. Di mana eta? Aduh, kalem eula euy. Tukangan urang. Tukangan urang. Orang ngepelor ini masih kira deh demi Allah. Betul. Iya orang kadinya. Bersabarlah kawan. Mana mana? Cing. Iya nyumput airnya tadi. Yang deket deh. Ngepelor kan lah asli. No bisa. Aduh. Lompat. Ah, iya mah no bisa asli banget. Tuh, anjing bot tuh ngetek kopi. Aihan.
Oh darah euy. Gampang. Boga mah dikit atau bandage. Urang aya persen. Iya urang aya bandage ye. Iya, iya persen lah. Heeh. Oh iya aya mah dikit. Oh ya. Aya. Koplok eta ku beak pelor pisan beh. Kayak keneh teh. Ada nama Claire kan? Baya. Baya. Baya mana? Ada 255 gitu. 250 tadi ya. Tuh. Luhur. Oh itu tuh. Biji letak kapal. Alam. Woy. Eh jangan ngelut ngelut pisan. Ngelut teh. Halo. Ih pusing kieu aing jalanna. Tidak di karek login euy. Wah. Heeh. Dagoan gitu. Arkada na katang. Helm. Biasanya lo balik pelatih lo di teh. Butuh faktor tuh tuh. Tuh orang makai yoi, makai empor. Aji gaya, aji. Beriji. Hiji. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Oh, paihan euy. Recoil na. Turun. Iya di dia tah, tukangeun. Enemies ahead. Enemies ahead. Kalau mau. Shit. Oh nama mobil euy. Let's go. Let's go. Pas ngabokong be. Ieu hareupeun urang. Euy, eta nu di dinya. Awas kurang di bom. Halam, ada lampu. Woi. Di so, mana? Nolol atau sete koplok? Iya iya di dia. Enemies ahead. Ajir, benang aing euy. San san ngadi san. Halam halam. Ih. Benang top siap. Enjoy. Bang nembakan flare gun ya. Duh, aing teboga medkit. Ya, eh, pusen. Ayah tuh. Mana-mana? Ya. Iya, ya, kala orang di looting sugan aya dina lootingan kala. Oh, sok. Eh, aja player gun euy. Eh, peluaran euy. Kosong, oh iya nu nembakeun player gun. Urang tadi nembakeun mana euy? Iya toh yeu. Iya yeu, aya yeu. Tapi ditembakeun ya? Entar urang geus nembak. Urang tembakeun ya? Padang geus nembak ke? Tah rek bijil. Tah. Ieu lain. Mana? Eh. Ieu lain. Heeh, ieu. Oh, ieu ieu. Tuh. Nah. Ieu hiji deui. Hiji deui. Geus ditembakeun. Geus aja. Kapencet. Kapencet. Ieu an euy, opus edan euy. Ieu ieu. Mana mana mana? Hiji ewa. Wis mantap. Boga dua udah. Naon? Ya tambah warta. Mesti bawa kurang. Eh ya.
boy. Tak turun tak? Mana? Eta di lubur. Tak. Bawa. Murag. Murag. Nah, no ayo sini. Auk. Auk. Ayang auk. Auk terrecoil, nah rada liar euy. Wah, ya di tukang dah. Ada 245. Hijri euy. Dia enok kan mobil. Bangsat. Akan mobil. Jangan ai. Ah, tidak. Mana? Sadia tabrak. Mana mah? Kak. Naik ka luhur, naik ka luhur. Oh, ya. Goblok. Pas tau, ayah tau. Oh itu eh. Naik ke luhur bu. Awe eh. Asup ke jarum meren. Meren entah kurang di bom heula kala. Oh. Eh tukang urang eh. Aduh. Anjing, modar urang. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Euy. Antoy. Nu urang pare, pibur urang. Buruan, san buruan. Ah, anjir gila. Aduh, anjing. Pae. Di mana eta? Au. Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk. Anjir lah. Eta nu tadi mah ya? Di luhur nu mah si kutuy mah. Jembatan. Iya gara-gara ngalon nurunkeun. Eta dua kali aja. Pos bom. Eta enggak berduk kita kare. Wow wow wow. Bangan. Wow. Beledukeun. Eh semok ke besar. Eh semok. Wow wow. Alah sia. Ini juga asik. Belagu. Anjing mantap.